Punten. Yuntia. Ek naon deui awak? Joldi-joldi ka dieu. Kapan ku geus diomongkeun? Teu boga duitna cek kuing teh wae isukan deui. Heh, sorangan teh geus 7 bulan can mere. Ai bati teh sabaraha ieu teh tempo batu ngambil esi bieu mah geus lalunasan sorangan dengkul. Geus kajer eta gablek kudu naon nu dibikeun nu kelek. Copot deui barangna ka dieukeun. Heuh, cicing jagoan di dieu. Heuh, hese maneh pembayaran mah. Yeuh, deui deui pantri kuari teh segalana. Bawa ka ditu, aing teu dibawa. Aing mah kadu ka sia. Kajeun teuing aing mah ngiridit-ngiridit ka maneh, ditagih amping anjis teuing. Untia geus kajeun maneh moal bayar oge ka aing kebayar sampereun ke di akhirat. Maneh bakal kana neraka mah sia rentenir. Heh Untia ngarang hutang pihutang mah maneh kudu bayar bisi dilaporkeun ku aing ka polisi ayeuna sia. Jeung teuing aing mah jor ka dilaporkeun ka polisi oge, aing mah teu sieun, kajeun teuing zig da moal dicokel mata. Aing mah ditipu ku si Untia, aing mah ditipu ku si Untia.